Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Gansal Hapi karangan Wan Ahmad dina bagian ka-11. Atuh para wargi sadaya hapunten sateacana, oge mangjaya ngaturkeun rai bunuhun laksa ketika bingahan ka Wan Ahmad minangka pangarang ieu dongeng ngapunten nya dibalik-balik. Iya. Wan Ahmad karangan Gansal Hapi. Judul nulis nama Gansal Hapi karangan Wan Ahmad dina bagian ka-11. Para mitra anu mulia, sok sanajan bari mopoek, Salhapi anyong kasaung lisung, sakedapan mamanehna ngahuleng bingung hatena ngagerentes. Nah, lengka aing betebeun yang dipalakat geunjeun. Kalau selos kadil, sidik di masa ungli sung. Nunga sataya hartina di datangan geku aing teh. Ay, aneh, dia bethayang kokorehan dihanapun lisung aing teh. Wah, gitu di dia yang pemeneman yang disebut harta karun teh ya. Oyuh, banyak tuh. Yulu mungkin menitu benang ditahan. Ngajak kokoreh wai. Ayang nyawa di gugus ya ku aing. Sugan wejang jirama prabu. Nyayu napisan ngabukti. Satu tas boga gerentes hati kitu gogra rasaan teh para mitra Salhapi Cingogo dan palingin kencaka tuhu dipake ngorehan taneuh hanapeun lisung kai anu ngajolopong kawas babatan bubuhan saungna meni caneom pareumeun bulan jero sakedapan magorehel aya cacing kalung para wargi badagnaka. Ih, kalamangi cacing kalung aing badan emas berlian teh, cik Salhapi gegerendengan sorangan. Tapi nabat ayah pengaruh gaib nunita aing ada hari cacing. Asa kuat-kuat tuh ing ada lian batin aing. Lengun ni ngajak huapkan cacing. Tuh. Setelah nang ditahan-tahan. Antuk nabakat kubis tekuat ngalawan hiji pengaruh gaib ngan belok ke para mitra sadaya. Hari tate, Salhapi ngahuapkan cacing kalung anu cikeneh menang kokore. Tului digayem menica camuilan lak diterui bari perem bentak segala rupa. Sajongklokan nepi ka beak sakepe cacing kalung anu harideung naker. Dekalis kuges beak sakepe leungeun Salhapi ngajak kokoreh deui. Gorehel mangih cacing nyabadag nyapanjang. Rupana bodas am dihuapkeun tului digayem. Kawas keur dahar emi lak diterui make ditungtungan ku ceplak. Les ingetanana asa eling asa henteu. Sabot keur kitu manehna teu eungeuh. Rada anggang aya opat urang rona. Hari tate para mitra tesirik molotot-molototkeun panon nyidik-nyidik kana palebah saung lisung. Kaparengkeun peuting eta teh nu kagiliran ngarona para wargi, nya eta Kidodo, Mang Basri, Mang Eon, Katut, Mang Bohim. Nya kaget lain memeueusan para mitra sadaya. Barang kareret ku salah saurang di antarana di saung lisung aya nu keur campego ari katenyonama. Ningang dinukeur ka papancena nalingakeun kaamanan lembur, Kidodo nu pangheulana awaseun jol ngaraneg ge bari molotot. "Har kunaon Dodo kalah kamugeun euy?" tanya Mang Basri bari nyurungkeun tongong Kidodo. "Tanya euy, di saung aya naon euy?" tema Kidodo balaba belebeb bari tutunjuk. "Kunaon naon ari si lain Dodo? Balaba belebeb kitu kalakuan teh?" "Naon kitu mangih naon di saung teh?" Harita para mitra sadaya. Tuanya deui bari ngalieuk kana palebah maung saung lisung para mitra Mang Basri teh. Nah, atuhana gebeg teh. Manehna ge ngagebeg bari molotot. Naon teh euy? Cik Mang Basri tuluy ngabiri gidi, tuurna nyorocot meh-mehan ngarumpuyuk da ujug-ujug ramah poe bae. Reg opatanan areureun kabeh ngawanga ngarawaskeun kanukeur carampogo gigireun lisung. Ditilik disidik-sidik ditenaker bari baroga kahemeng nahanaon atuh eta teh. Jang Bohim dilemur cikijang kasebut budak ngora nu gede wawane. Nu matak ngahajak ku RK Sodik. Ku RK Sodik dironakeun teh di sinamaturan nu geus rada karolot. Serog para mitra, paksana ku RK Sodik, Pak RK Sodik maksudna. Serok Jang Bohim kahareup kerobok tumanya bari gogorowokan. Mang Eon nepi kaluncat awahing ku kaget keur ngawaskeun ka saung Jang Bohim ngagorowok nompo pisan kana ceulina. "Heh, sa, keur naon?"
Salha pinukir kokoreh keneh gancang ngalil barang sidik nutumanya tayalianti tatanga-tatangana. Manehna nemal kusorana nu bedas. Inggis bisi disarang kajal majahat nurek ngaranyah ka imah batur jeung geus sidik nutumanya tejang bohim. Ah, Kang Jangim, Kang Sarapi, pokna teh bari nguniang. Nah tu barang manehna nemalan ana brengbeng temang Basri lumpat. Ninggalkeun batur-baturna bari gogorowokan mata karudang ngapangisi lemur. Pagong, hayu pagong bodas euy. Hayu pagong bodas turun euy, turun. Ari ngadenge Mang Basri bagong-bagongan mah kidodo Mang Eon katut Jang Bohim ge jadi karageteun. Kawas nu dikomano tiluanana meh bareng barali berengbeng lumpat meniti paparatit hayang paheula-heula. Sarung kidodo nu dikongkoyangkeun kana beuheungna ku Mang Eon dicewang danghungak sirah kidodo ngadanghungak. Ah, kuring ditewak bagong tulung. Kidodo gogorowokan leuwih bedas batan gorowokna Mang Basri. Barang sarungna dilesotkeun solonton lumpatna sosolontodan. Kebut labuh meninga dapang pisan. Jang Bohim datang sukuna nincak awak Kidodo. Teu mangga pulia Kidodo ngagorowok deui bari sakilat nyepakeun suku kana palangkakan Jang Bohim. Hiat, cekok. Gorowok Jang Bohim ngagorowok meni poporongkolan. Leungeun kencak atuh nungkup cengcelengan palerenna nu disepak ku Kidodo. Mangkaning meni satarikna. Ari Mang Eon tuluy ngabecir ngajug-jug ka imahna, barang geus deukeut duka teuing poho, duka teuing bakating ku soak ceuk panenyona. Aya solokan datu tatapa sinilingan gajleng weli luncatan. Ana gajleng tuluy bae sukuna tirikes, keuneungna titeundeut kana batu nu seukeut. Samarukna ngaluncatan solokan leutik, para mitra sadaya teu eungeuh nuk mun nu katenyo ngagalur kawas solokan teh kalangkang daun tangkal cau beh katuhueun imahna. Antukna Mang Eon ngajemprak bari humaregung nya sukuna tidikes nya keuneung ngadak-ngadak bari nepi ka unggahna ka golodog oge bari ngagengsor. Ari salhapi barang tatanga-tatangana nukeur ngaronda joti berembeng lumpat jadi kabawakeun sieun samaruk manehna mah nyawe aya bagong teu jauh ti saung lisung. Demi nu opatan timbalecir para mitra salhapi ge ngacir bae balik deui ka imahna. Anyog ka lawang pawon geus renghap ranyu memeh abus make inget ngalaan baju hikmah heula geus kitu bulubus bae rarancepan panto pawon kaburuan tukang ditulakan ka katayepan salhapi muruk ka pangkeng nu sawatara jam kalarung dipake narima kadatangan Dewi Laraswati. Panto pangkeng ditulakan ti jero cempor digedean gek manehna diuk dina sisi dipan nu di kasuran tur tadi seprean tuluy ngaharuleng ngaraga meneng mikiran naon rupa kajadian nu cikeneh karanapa. Sabot manehna ngahuleng hatena ngagerentes kieu. Ah, neng aing cenah ceuk nu ngarona aya bagong bodas. Tapi nya ada ku aing mah teu kungsi ka denyo. Palebah mana nya aya bagong bodas teh? Kalau jeung kawas nu tutujuk ka balabah saung risung deui. Ngukur ku aing didatangan. Eta sia jadi bingung mikiranana aing yeuh. Mun nya di saung risung aya bagong, meureun ayana teh deukeut pisan aing. Tapi da eueuh atuh. Aing yakin ngan aing bungkun oleh jero saung risung teh. Aih, nah geuning jang jelema Prabu Jabat Sulaya. Mana lu nyabarana lu janjikeun teh? Boroding barang dunya barana mangrupa duit kepokan atau perhiasan tina mas berlian. Teu duit sesen-sen acan geuninganan. Red salhapi ngareret kana baju hikmah nu tadi digolerkeun dina luhureun kasur. Kop dicokot bari geus rek dibalangkeun ka juru pangkeng. Baka tingku keheul peda asa kapacikeuh ku sakadang mitoha ti kahuripan. Ngan barang baju hikmah rek dibalangkeung salhapi heran, karasa baju teh asa jadi beurat. Sakuna meni merekis kawas nu pinuh ku duit, kawas atawa barang sejen. Aret. Nah, baju teh bet jadi beurat geuninganan. Da tadi mah karasa meni hampang naker. Salhapi ngagerendeng leungeun ngodok kana saku baju hikmah. Rada ngarenya gebasa kecata kacagap aya eusian. Gancang dibijilkeun anak gorehel teh aya duit gepokan. Meni wariteuh keneh pisan. Panon salhapi molotot duit disidik-sidik. Eh, nuhuna ge meni ngajajar kieu geuning. Duit 10.000 anjeun mah. Aduh. Aduh, tulus aing jadi jalma jeung teh. Heuh, geus gepok, dua gepok. Aduh, loba geuning cing urang kodok deui. Sugan ngai tamahan. Cik salhapi kawas jalma sebeng gegerendengan sorangan wayah janari tengah peuting. Jemplang-jempling.
Barang bus modok saku karagap barang teas gorehel teh perhiasan meniloba naker. Kongkorong, gelang, ali, bros, kabeber-beber tina emas siga bogana haji kuraisin teh ayak kabe. Hese pikir ngagamarkin para mitra. Kabunga salhapi penting eta janji mitohana prabu begu ireng tina gara kahwiripan. Tetelahan tesulaya, kiminan tu sidik ngadak-ngadak benghar dadak-dadakan. Duit puluhan ribu menikepokan wariteuh keneh emas berliwan matak murum mubiar. Cakakak-cakakak salhapi seuli sorangan. Renyag manehna ngarenyag barang kadengeun ti luareun pangkeng. Harita teh para mitra nyitok gegeroan. Kang hap-hap, Kang hap-hap. Nyemen-nyemen. Ya. Badak aja berakas sarga kamaniloka. Nyem-nyem. Sagala cacabak, sagala kalampa. Badak adubak, badak adikrik. Nyem-nyem-nyem-nyem. Berakat kemenyang ye. Ayo balik namutik-tik. Cek salhapi tijero pangkeng. Di luar pangkeng kadang ini tok ngomong sorangan bari kutuk geneng. Ih, ari sugan tekang sahab-hab teker ngobrol jeng batur. Si orang ker gunam gerinya. Bet kawas nuwara gua gadung ngening jelma teh. Naon gerenya tete bari ke barakadabra kasawar ka pinoloka cenah. Ku teu uyahan boga salah kitu peu. Pokna teh bari goledag deui ngedeng ukur sakedapan. Nyitok geus kerek deui meni nyegrek lir Dewi Gedeng Pramoni nuju leleson. Para mitra sadaya, ari ngadenge deui nyitok geus kerek masalah hapi tuluy ngadakul. Bari sila tutup dina kasur. Sapat nepi ka isuk-isuk ngadon milangan duit anu kasampak geus aya dina saku baju hikmahna. Kitu deui perhiasan ditilik disidik-sidik heung ditaksir pihargaeunana. Lir encek antokai anu boga toko emas keur naksir barang dagangan. Isukna salhapi teu init ka pasar da kabeurangan. Untung Nyi Itok mah teu weleh tanginas. Nyaho salakina hese digeuingkeun manehna kenceling we init. Manehna teh ka pasar jeung deui apal deui. Ari ngaladangan beas mah para mitra. Kajaba mun meuli eta bagianana salakina. Basa salhapi kudang tatangga-tatanggana keur ibur. Majarkeun teh rona peuting tadi cenah para mitra. Manggihan bagong, bagong bodas di saung lisung cenah mah. Salhapi guraguru turun ti imah tuluy milu ngadedengekeun obrolan tatangga-tatangga. Ngaso heula para mitra ngaso ngaso ngaso. Para mitra anu mulia, basa salhapi hudang tatangga-tatanggana keur ibur. Pajarkeun rona peuting tadi manggihan bagong bodas di saung lisung cenah mah. Salhapi guragiru turun ti imah tuluy milu ngadedengekeun obrolan tatangga-tatanggana. Mang Basri nu peutingna panghuleuna lumpat harita para mitra keur pada-pada nangga. Jadi nu panghuleuna manggihan teh ilain, Sri. Aki Wasda nu kasampah keur milu ngobrol tumanya ka Mang Basri. Kuring ki samalah barang eta bagong nenyok. Oke, kuring deh ujung-ujung ngabacir we lumpat. Walon Mang Basri siga nu heueuh. Teu sadar bibirna jadi kedeplik balas tidagor kena tehang panto rusuh teuing unggah ka imah. Sajabati kitu teh teu kareret mun Jang Bohim ti tatadi geus nangtung tukangeunana. Pok Jang Bohim tumanya ka Mang Basri bari mengkek pisirieun. Saha mang nu ngabacir teh? Yeuk Mang Basri ngalieuk barang paamprok tenyo jeung Mang Bohim. Belehem Mang Basri ngabelehem kawas cawene col ka panggi. Keur beujeung beubeureuh. Para mitra. Nu ngabacir Jang? Kalah malik tumanya Mang Basri teh beungeut semubareureun. Nya, kuring mah yang nyaho we saha nu ngabacir teh? Eta Jang. Mang. Mang Basri para mitra dipungkas ku seuri. Aki Wasda nepi ka malieus bari kutuk gendeng. Ih, si teu uyahan si Ari Sugan dewek teh nu ngabecir teh bagong. Ari lain mah jang nanyaon makin dibeja-beja ka batur sia. Meungeus balina ge ganeng deuleuh. Hehe. Tong amok atuh Ki, kapan tadi ge kuring teh ngomonganna ge can angeus. Cek Mang Basri tuluy kuram kieu. Jang Bohim seuri nyakaka kagugu ku petana Mang Basri. Aki Wasda nong toyod nyampeurkeun gimbungan sejen. Ari Mang Basri telemek deui tuluy ngabetem bari ngusapan bibir anu jadi kedeplik balas tidagor.
Lamun dinaryungan hiji ngobrolkeun perkara rona malam Salasa geus manggihan Bagong Bodas. Dina riungan hiji deui mah rame ngobrolkeun perkara nu ditarangap rada aheng. Juragan Darma kelak ka polisi pajar kalingitan duit katut perhiasan anu lain saeutik-eutik pangajina para warga. Ari nu dituding maling tayalian biepon katut Mang Adun. Dua jalma nu ngabadega ka juragan Darma. Biepon purah masak kuku mah wadah nyeuseuhan jeung beberes di imah. Ari Mang Adun nya supir juragan Darma bubuhan bogaeun kol buntung. Nya purah ngurus pepelakan di buruan imah juragan Darma nu kawilang lega og. Harita keneh para wargi. Memeh polisi daratang juragan Darma keur nyekseukan biepon. Katut Mang Adun digulik sak di sinangaraku. Yen marehanana geus boga peta jahat maok duit katut perhiasan. Anu diteu anu neuneuna oge sanyana mah meniku parimpenaker. Bari raja glejeg dihareupeun biepon katut Mang Adun anu dariuk meni alan diprek geus pok ge juragan Darma nuling. Kanu tita tadi keneh, kitu tadi keneh ge keukeuh teu ngaku. Cing Epon yang nu pamungkas ye. Juragan rek tumanya ka mane? Di kamanakeun atuh duit jeung perhiasan kami teh ha? Di kamanakeun sok ka aku? Ameh teu kapapanjangan. Bari ceurik awahing ku sedih dituding maling. Pok bi Epon nembal bari teu beleh susumpah. Manehna teu rumasa metakeun naon rupa nu ditudingkeun ku dunungan. Duh, ampun paralun teuing juragan, abdi mah teu rumaos gaduh eta peta basilat kanu janten dunungan. Kujeng-kujeng kerah wantun pulang paling ningal oge teu waralantun. Wah, di mana teuing aya bangsat ngaku atuh. Ari sadina mah kami teh mung lamun nepi ka kudu ka papanjangan teh Epon. Mung lamun nepi ka kudu lapor kanu berwajib. Kaya kieu mah nya kapaksa maneh dilaporkeun kanu berwajib deuleuh. Cek juragan Darma ngancam. Kanggo abdi mah juragan mangga teh teuing saupami bade kelak oge. Bujung-bujung kelak sanos dugi ka disiksik di kunyit-kunyit dicacak di walang-walang oge. Teu janten pamengan abdi teh juragan. Biepon keukeuh teu ngaku bari kawas nangtang ka dunungan kelak kanu berwajib. Juragan Darma sidik teu narima kitu bae kana omongan Biepon. Cek pikirna duit katut perhiasan nu leungit kudu tepi ka kapangihna deui. Lantaran mun ngingetkeun kana nyiarna dibelaan beak deng kakapan meres kesang dirina pribadi jeung nyeuseup ladang kesang batur anu kunu kudu ti hot-hot mulangkeun duit meunang nginjeum ti manehna ditambah renten. Lieuk juragan Darma ka Mang Adun nu katemong geus teu genah cicing. Diukusan isen kawas nu getek bujur haok juragan Darma tumanya bari rada ti popolotot. Silaing meureun Nya Adun. Wani nyokot raja kaya kami teh sok ngaku si ameh hampang dulu. Batan ngaku Mang Adun kalah ngaburileng males pamencerong juragan Darma. Meniku wani di paramitra manehna tepok nema nemrakin katu genah hate jenggis dituding jadi tukang cecerman. Kehelah juragan ulah gagabah teh nuding kabdi teh sung nanti cekap kuwelasna kali nante kuwelasna kali walaranti abdi. Abdi mah wantun disumpah teu pisan-pisan kumaha wantun kana harta banda batur berina oge. Keur nanahaon sok sanajan loba ge meunang maling mah moal aya untungna keur abdi ge. Hartina si lain teh hayang dilaporkeun nya. Cek juragan Darma bari morongos. Mangga teh teuing juragan teu benten dipun epon abdi mah. Disiksik di kunyit-kunyit dicacak di walang-walang ge. Cek paribasana rek digantung. Naon dibuang tinggi mangga teh teuing. Asa pugag ngagulik sak dua urang badega di sinangaku geus maling duit katut perhiasan anak kejelig juragan Darma turun. Tuluy muru ka balai desa rek kelak kaku. Ku kajadian eta urang lembur Cikijang beki ibur bae. Bari mangkarunyakeun ka nasib Nabi Epon katut Mang Adun. Teu burung bari diimplik-implikan ku upat si muatna kana pakasaban juragan Darma. Nu kasebut salah saurang jelema pangbeungharna di lembur Cikijang. Ngasoheulah pada mitra. Para mitra anu mulia, nukeur ngomongkeun harita bebeakan. Ningang di mangroi ngupat si muat batur teh bari jeung jebi-jebi we. Wah, pantes we atuh gandar mama euy. Raja kayana deuk leuleungitan oge atuh.
pokna bari sidik hayang aya anu ngahaminan. Celengkeng aki wasda deui tumanya na teh. Nah, ilahi boga hate kitu sia oi. Pokna bari anger lamun ngabasakeun panelah Mang Roi teh cukup ku oi. Bari jeung juba jebi Mang Roi gasik nemalan. Nah, nyawe hampe kue palikiran dua ki. Boga raja kaya tina hasil meres tenaga katut ke Sang Batur. Paribasa nulung, paribasa haat. Lamunnya gejek nulung atau haat kata tangga. Nampatak naon atuh ngeringin nyume ulah dibeung beuratan ku ranten. Da butuh ku paleuleuih nya kumaha ridoan we nu dibere injumanana. Pada meni sakitu eces, geus aya nas-nasna pagawean riba teh haram pan. Ilaing-ilaing kungsi nginjeum sia oi. Ari kuring mah da teu dibeung beuratan atuh aki. Eta mah cenah nu nginjeum hayang mere paleuleuih. Da kuring oge butuh. Heuh kitu. Yang teu sateuna ngajadi ditangtukeun kudu sakitu persen, sakitu persen. Kari kumaha kariduan anu nginjeum we apan? Halaluun lin. Teh Mang Roi meniku bisa mere alesan. Nepi ka aki wasda geus teu bisa ngomong naon-naon deui. Para mitra sadaya memang Mang Roi ge para mitra pagawean sok nginjeum-nginjeumkeun duit ka batur. Ngan ku bisa bisa nanempas carita. Nepi ka para wargi sadaya sakumanu ka uninga tadi. Aki wasda ngahuleng. Ku ibur-ibur na pangeusi lembur antukna RK Sodik boga karep ngayakeun sidang istimewa jeung reng-rengan stapna. Nyaeta pikeun nyawalakeun perkara ayana Bagong Bodas anu katangan kurona malam Salasa teh. Puguh we kana perkara nu aheng masa jabati reng-rengan stap RK. Atuh opat urang rona nu baris jadi saksi pangeusi lembur teu sirikna tumplek. Hayang milu ngadedengekeun nepi ka RK Sodik nyokot kawijaksanaan ngampar samak di teras imahna. Bubuhan ari kudu diasupkeun kabeh mah nyaheurin nyamatak riweuh teui. Dina prungna padungdengan para saksi mata nyaeta opat urang rona malam Salasa di sinadariuk panghareupna. Mang Basri diuk bari kawas anu samutut bubuhan bibirna jeding. Mang Eon datang bari ingkun-ingkudan balas keuningna titeuneuh. Salah sangka kalangkang daun cau samaruk solokan nyabohim teu wudu bari ngagegag keneh para mitra. Alatan cengcelengan palerena disepah ku Kidodo. Kitu deui Kidodo kawas veteran perang sirah dipengker ku lama. Lantaran basah labu sirahna tigeledug tarik naker. Beuheung kawas duheuras balas kaeuran ku sarung nu dikongkoyangkeun. Atuh beuteung ge ngadak-ngadak di koyoan sagarupa. Eta basana teh cenah balas katincak ku Jang Bohim sabot keur bang berat sieun ku Bagong teh. Teu wudu para wargi sadaya, reng-rengan setap RK ting serenge. Bat boga rasa rek ngayakeun sidang paripurna perkara harenghing, ngajagrageun terdakwa katut saksi mata dina kaayaan pikawatireun. Ningang di RK Sodi nu geus meunang disebutkeun para mitra, RK teladan. Samalah kungsi meunang piagam penghargaan ti kacamatan sagala. Harita ge nemongkeun kawijaksanaanana. Pasodik RK Toweksa merhatikeun pisan kana kaayaan kampungna. Program KB sukses. Nepi ka bakating ku katajina. Lamun RK Sodik biantara ngeunaan KB, aki wasda kungsi bebeja hayang milu KB cenah. Menta divasektomi cacak manehna pamajikan lagi teu boga. Program PBB-na dina pangheueuk ka RK Sodik mah kawilang sukses deui. Eueuh rahayat nu boga tunakan leuwih ti sabulan. Teu sirik na paheula-heula lamun hayang mayar pajeg teh. Eta ku pinter tur ta parigelna RK Sodik. Cacak geus meh 10 taun jadi RK teu kungsi sakali oge meunang gaji. Tapi teu matak jadi ngarasula da tekadna hayang milu ngaheuyeuk lembur ngarojong kana pangwangunan bari teu menta pamrih cenah para mitra. Teu kaliwat dina widang keamanan ku daekna RK Sodik turun jeung rayatna berkah. Lembur Cikijang kaceluk kalembur pang amana. Sepi paling towong rampung. Tanya kakara harita robah ku ayana Bagong nu nyiliwuri. Di tema ku beja yen juragan Dharma kalengitan Raja Kaya. Cek pangrasana RK Sodik katut stapna. Asa diragragen ajen inajen. Nu salilana jadi pamujaan. Nu matak para wargi. Ngoni ngayakeun sidang harita estu meniku daria tur pinuh ku perhatian ti sakabe. Nah, soalah pada mitra.
para mitra anu mulia, cunuk kana waktu ningang kana mangsa. Sidang dibimitian Red RK Sodik ngareret ka Sekretaris RK Heungeung minangka isarah sidang kudu dibuka. Sekretaris RK anu pangawakanana begang ngongkoang kawas anu boga kasakit paru-paru. Memeh muka sidang jegoh-jegoh batuk meni peperengkelan sagala. RK Sotik rada ngadayag dagkeun awak bari nungkup liang irung api-api gagaro. Sora Sekretaris RK kadenge kawas batara kala keur murka. Renghap ranyum bari meus-meus jegoh babatukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokna teh teeleh legeng ku kubu. Hadirin meni rempak nembal ku kecap waalaikum salam cenah. Meni geus haraget ngabandungan. Para hadirin sadaya, misami-sami rabuh di imah kom. Sekretaris RK nuluykeun biantarana, teeleh siup ku Ustad Umar Komarujaman, lamun keur tableg dina saban-saban pangajian rutin. Geus kitu galantang Bapak Sekretaris RK teh ngadadarkeun naon rupa kaperluan jeung kajadian, nepi ka staf RK merlukeun ngayakeun sidang paripurna nu sipatna kila. Dipungkas ku muka sidang bari ngetrokeun tungtung patoka patlot kana meja. Jalaran eta simburi salaku Sekretaris RK 22 muka ieu sidang kalayan resmi. Pokna teh dipungkas ku batuk para mitra. Trok sora patlot diketrokeun kana meja. Kadenge ngetrok dua kali hadirin tinggereneun. Kawas nyiruan pindah sayang gancang RK Sodik ngahui. Punten jarempe, mugi ulah ngaguruh teuing hadirin. Supados ieu acara tiasa lumangsung sakumaha kedahna. Hep, tos ulah ngaguruh teuing, sing tenang. Pokna bari ngacungkeun leungeun. Kakara para wargi, ari duhit ku kokolot lembur mah, nu dipi ajrih mah hari harita hadirin jempe deui. Taya nu wani baha ari ka RK teladan mah kabeh geus sargep rek ngabandungan. Pikeun sawatara kedapan RK Sodik nitenan para hadirin, katut para saksi mata, nu diuk ngareneng opatanan. Tapi kawas nu geus sapagodos ti imahna keneh saurang ge teu katemong aya nu berag bari marahmay. Esunin ngungun alum lir langit haleungheum ku pihujan. Satu tas nitenan hadirin nu araya di jero imah, kakara RK Sodik nembrakeun naon rupa nu dipimaksud. Pangna nepikeun ka ngangogan sabagian gede pangisi lembur. Patugas ronda malam Salasa katut para sesepuh lembur anu meunang kahormatan jadi penasehat dina eta perkara. Juragan Darma geus manco pangharepna bari sidik tina pasemon hayang nembrakeun kacurigaan wuri-wuri aya bagong bodas asup ka jero lembur. Raja Kayana ngadak-ngadak leungit. Leuleuy keudeu atra pertela lir ucapan pinandita RK Sodik ngamimitian biantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. RK uluk salam ditemal ku hadirin rampak nyebutkeun waalaikumsalam. Para hadirin anu kusim kuring dipihormat. Bapak-bapak para sesepuh Cikijang nu kusim kuring dipihormat. Oge para pemuda nu kusim kuring dipicinta. RK nyambung kalimah bari ngahaja teu nyabit-nyabit kaum ibu. Bubuhan anu diogan kabeh lalaki wungkul. Satuluyna barabat ku RK Sodik didadarkeun naon rupa kajadian nu kasaksian ku Rona nu opatan. Ditetek para mitra, timimiti opat urang Rona mangihan bagong nu rupana bodas. Disaung lisung tukangin imah juragan Darma tung nepi ka ayana korban ku alatan Rona ngalaman soa. Sim Kuring salaku Ketua RK 22 Kampung Cikijang Desa Cikijang Kacamatan Citorek Kabupaten Garut. Miring bela sungkawa kanu kenging musibah. Disagedengin angka topi jalaran opat urang Rona parantos mintonkeun kasumangetan sareng kadisiplinanana. Salebeting ngalaksanakeun pancen ngajagi sareng nalingakeun kaamanan. Saluyu sareng program ti pamarentah dina widang kamtibmas. Memang sakedahna anggota masyarakat boga tanggel waler sareng disiplin tinggi geus nyiptakeun katentreman supados warga masyarakat Cikijang khususna
ngeunah angin tiis ceuli herang mata. Regeula RK Sodik eureun biantarana nyelang ngaregot ciasak herang nugis dipayerkeun buhureun mejana, barang rek nuluykeun biantara juragan Darma Jol ngacungkeun leungeun. Aya usulan Pak RK, pokna kalawan daria. Ke heula juragan. Ulah wae ngajengkeun usul engke ge dipaparin waktos. Para mitra teu kebat juragan Darma teh nu tadi geus nangtung teh geuk deuniu ngan sirik para mitra dina pasemona tu genah hate hayang geura ngabudalkeun kakeuheuna ku aratan asa teu pupungguh kaleungitan harta banda can kasaluyuan ku sidang. Waktosna seep di para mitra.